Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun, wasta abdi Windy Ayu Kemuning ti kelas 12 IPS 4. Di dieu abdi bade macakeun sajak Jante Arkidam karangan Ajib Rosidi. Jante Arkidam karya Ajib Rosidi. Panona beureum siki saga, leungeunna seukeut lalancip gobang, niplasan badan palapah gedang, arkidang jante arkidang. Di pangaduan kalangan ronggeng, ngan hiji jagoan, arkidang jante arkidang. Ti peuting angkeb ku mendung, jante raja alam petang. Matek aji panarawangan, manjing kaliang sasoroting sinar, jaruji besi pak gade milang kuramona. Ngagisik hayang sidik, jante mencrong mantri polisi. Ki mantri tindakan andika lelewa bikang ngawokong jalma keur tibra. Arkidam ditalikung leungeunna dua, sorot matana ngentab seuneuan. Samemeh beak poe kahiji, jante minggat nitih cahya kaluar ti panjara. Samemeh cuntuk peuting kahiji, mantri polisi nyungsep di dasar walungan teu nyawaan.